Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra, bagiakeun Mang Barna ye bade ngadongeng deui. Urang neraskeun hancagarapan nu katuna carios kalayan. Judul Silalat Gunung Salak. Mitra dangu hanca nu katuna waktos dinten kamari upami telepat urang teh parantos dugi ka aing tetep kudu bisa ngajahit nasib Kimas Tanu. Sabab aing yakin, saya yakin-yakinna yen Kimas Tanu teh lain jalma hianat. Cek hate sanaya deui. Numatak manehna ngarasa yakin kitu ku sabab ayeuna mah katitenan. Tah upami telepat mah parantos dugi ka dinya nya. Hanca teh kumaha terasna mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae mitra. Yanden mitra kaum dangu, nu matak maneh nangarasa yakin kitu ku sabab ayeuna mah katitenan. Kimas Tanu teh buktina mah geus dikakalakeun ku kompeni kalawan dituding saengko jeung Kanjeng Haji Prawatasari. Lamun Kimas Tanu jalma hianat ka bangsa, keunaan haon make bilu kana perjuangan Kanjeng Haji Prawatasari. Omong sanaya dina jero hatena. Lamun mah tujuan Kimas Tanu kumawula ka kumpeni teh ngan saukur keur kapentingan pribadi, hayang jadi pangkat atawa hayang neangan kamulyaan, keunaan haon make kudu biluk mantuan perjuangan Kanjeng Haji Prawatasari sagala rupa cenah. Mantuan perjuangan teh balukarna berat pisan, bakal nadah resiko anu kawilang pohara. Alhasil, lamun Kimas Tanu ludeng nadah eta resiko, kismua salah deui. Yen Kimas Tanu teh hate-hate namah tetap hayang bumela ka bangsa sorangan. Cek hate sanaya deui. Sanges mikir salila-lila, rasanaya inget deui kana omongan-omongan Kimas Tanu mangsa manehna keur kumawula geneh. Mitra kaum dangu malah pikeun sanaya mah inget deui kana caritaan Kimas Tanu. Loba naon-naon anu katenyo, lain eta sabenerna. Anu natrat mah, lamun urang nenyo pulas beureum, tacantang tu urang teh nenyo pulas beureum. Bodas cantang tu bodas atuh, sabalikna hideung oge tacantang tu hideung. Angot dina urusan politik, bener jeung salah teh leuwih wates wangena pisan. Ukur anu surti karena naon-naon anu nyamuni, anu bisa nitenan jero-jerona kahirupanna. Kitu omong Kimas Tanu harita. Bareto basa ngabandungan caritaan Kimas Tanu sanaya mah saeutik oge henteu kungsi bisa ngaguar atawa mesek naon siloka anu keur didadarkeun harita. Tapi ayeuna sanggeus lumangsung saeutik-saeutik, aing mah geus bisa muka silib anu bieu. Omong sanaya dina jero hatena. Manehna mah tetep boga sangkaan yen Kimas Tanu teh lain jalma hianat. Nya, sabab baheula aing mah geus mireungeuh loba polah-polah Kimas Tanu anu sabenerna mah ditujulkeun pikeun kapentingan rakyat leutik. Sanajan ceuk para pajuang rakyat muka leuweung keur kebon teh sagalana pikeun kapentingan kumpeni, tapi dari tujuan Kimas Tanu mah eta usaha teh keur ancoan rakyat leutik supaya baroga pangupa jiwa. Palebah saha anu butuhna eta mah urusan sejen. Da cek Kimas Tanu mah anu penting rakyat teh boga pangupa jiwa. Cek hate sanaya deui. Manehna teh ras deui inget kana kaceuceub urang Banten anu teu panuju kana usaha-usaha Kimas Tanu bilu ka kumpeni.
anu harita keur nalungtik leuweung Pajajaran. Ceuk urang Banten harita, kumpeni nalungtik leuweung Pajajaran teh sabenerna mah lain keur kapentingan urang Sunda. Malarnya ho kana riwayat karuhuna tapi keur kapentingan politik. Supaya antara urang Priangan jeung urang Banten patalak deui. Aya kapersayaan karaton Pakuan Pajajaran teh dirurug ku Barat Banten nepi ka burak. Ari urang Banten kapan ayeuna teh keur sakitu geder peterna dina ngayonan kumpeni. Urang Priangan oge sarua keur ngagempul kumpeni. Tah saupama perkara burakna Pajajaran dibuka deui, hartina bakal ngabengkahkeun persatuan antara Banten jeung Priangan. Aduh lamun geus kitu, anu untung mah nya kumpeni. Kitu ti antarana omongan Ki Manggala harita nyarita kitu ka sanaya. Ki Mastanu oge nyaho, yen aya sawatara urang Sunda anu boga pamanggih kitu. Tapi sanaya inget Ki Mastanu oge boga pamanggih. Ceuk Ki Mastanu harita, Pajajaran mah urusan baheula. Ayeuna jeung baheula ulah disaruakeun geus beda tujuan hirup. Ngan kilang kitu, ari sajarah mah teu bisa dileungitkeun, malah kudu diguar. Lain rek ngaguar kagorenganana, tapi nya mangpaatna. Gorengna atawa alusna karuhun urang teh kudu kanyahoan ku urang supaya bisa dipake palangran hirup keur manusa anu ayeuna keur ngajamanan. Bareto aing panuju pisan kana pamanggih Ki Mastanu teh. Lumatak aing mah ti harita oge bilu ka manehna. Ceuk hate sanaya bari saeungeusna mikir kitu mah hatena teh jadi ngaruk sabab kanyahoan mun Ki Mastanu ti Pajajaran teh boa boga kokocoran anu hade ari sanaya mah nu jadi buyutna nyage abdi karaton tapi kalah ka hianat ka nagara. Saeungeus rada beurang panon poe teh kakarabijil. Ari geus kitu mah sanaya oge cengkat, geus kitu mimiti lempang bebelesekan dina leutak taneuh beureum anu nya capalnya leueur. Aing teh acan nyaho kapelebah mana nya ari jalan ka Batavia. Da cacakan teu hujan mah meureun tapak kikiping roda adati teh bisa kabireung. Ceuk hate sanaya bari leumpang bebelesekan. Masa anyog ka sisi walungan Cisadane, manehna ningali jalma anu sigana mah tukang rakit. Kisilah, ningali aya romongan padati teu. Basa ditanya kitu tukang rakit teh ngahuleng. Siga anu keur nginget-nginget. Nya kamari teh kami nanyo romongan kumpeni. Mentasan balungan Cisadane. Tuh muruka tebe kulon. Bisa jadi rek Bang Blas ka Jati Negara. Tema tukang rakit nuduhkeun ka pintas walungan. Ari kisilah nenyo tawanan teu. Tawanan. Nah karaman atawa jalma jahat anu ditawan teh kitu. Tukang rakit ngadon malik nanya deui. Atuh supaya babari ngajawabna, kusanaya teh diterangkeun deui. Yen pasukan kumpeni ngaboyong tawanan anu katelahna Ki Tanu Jiwa atawa Ki Mastanu. Tah eta sugan jeung sugan, kisilah apal ka Ki Mastanu. Ceuk sanaya saeungeus merelekeun eta beja. Wih, weh apa mah Rika itu emang keluk mah. Ya gitu disangkalah kukumeni. Puas ya. Tuh, majalah majahat mah.
silakan oge kudu ku pola sorangan. Wah, ibarat nyun lomang sorangan. Anu 30 oge. Yang manehna kene. Tah si tanu jiwa oge kitu. Ulah ilu ka kumpeni eta teh. Disangkana bisa nguntungkeun. Wah, kesibatan kumpeni mah kitu dulu. Dikukut sote hari nguntung ke. Dari gosowo arahuna nama dipepehek. Kembali andep. Sinangasaan kumaha pahitna dipepehek ku bangsa dungun. Cek tukang rakite hantemu puas jeung bangun ijidnya campah kimastan. Sanaya ngabetem. Beting tadi manehna tetas nampiling tahanan di markas kumpeni dabongan makanya campah kimas tanu. Tapi piraku deh ayo nakudu nampiling deh mah. Kusabab sieun kalepasan nganiaya jalma. Atuh pamustunganana mah sanaya teh luncat bae kana rakit. Ari nemboga rakit mireungeun sanaya ngajleng kana rakit teh. Lewat kegorowokan. Hei. Nek dibawa kemana rakit aing? Nek dibawa kemana yo? Cenah gugupai sabab kusanaya rakit teh diolah dibawa ka puntas. Ari nu boga nama ditinggalkeun di puntas ditu. Saenggeus hanya tina rakit, retek sanaya lompat muru ka tebeh kulon. Manehna oge sapa medegan jeung nu boga rakit. Tangtu pasukan kumpeni teh mawa kimas tanu ka Jatinagara heula. Ngan anu aneh teh kunaon kumpeni henteu mawa padati. Moal mah kimas tanu teh dibawa leumpang kitu bae. Kacip da kasiksa na kimas tanu meureun bari awakna dibakutet ku tambang wedal teh. Bari dicamati jeung digugusur. Ceuk pikir sanaya nyipta-nyipta siksaan kumpeni ka kimastan. Ingat ka palebah dinya. Sanaya beuki kayeng hayang ngajait nasibna kimastanu. Atuh ku sabab kitu lumpatna teh beuki digancangkeun. Geus henteu inget kana awakna anu geus leuleus, beuteungna anu lapar. Atawa sungutna anu garing balasku halabab. Anu penting mah aing deh kudu bisa nulungan kimas tanu. Cek sanaya dina jero hatena. Manehna keukeuh hayang nulungan kimas tanu sabab hayang ngabuktikeun yen pamangih deungeun majar kimas tanu geus hiana teh cek manehna mah salah. Lianti eta saraya oge ngarasa perlu nulungan kimas tanu deh. Dume sanggis loba tepung jeng jalma anu tabiatna rupa-rupa. Tetela ukur kimas tanu anu jalan pikiran anak bisa katuturkin. Kimas tanu deh. Mika cinta kakaruhun. Kimas tanu teh oge nitenan karena kepentingan hirup. Rakyat nutik. Soal manehna make bilu kakum benih. Ya iya pisan, anu kudu diembarkeun ka balarea teh. Aing mah ngajudi, kimas tanu teh boga maksud-maksud anu tangtu. Anu henteu kapikir ku batur. Naon pangna manehna bilu ka kumpeni? Ceuk hate sanaya bari anger lumpat tarik ngagunakeun elmu Kijang Mesat. Mitra kaum dangu, di tengah jalan sabot manehna jongjon lumpat. Di hareupeunana aya jalma anu keur ngajega nangtung. Siga anu ngahaja ngahalang-halang manehna. Sanaya mah geus langsung ngajudi. Ieu jalma teh tangtu kaki tangan kumpeni. Maksudna rek megat-megat manehna supaya ulah nulungan Ki Mastanu. Aduh basa geus aduh hareupan teh. Teu tatapa sini heula. Ngan geprak-geprak we sanaya nonyok ka eta jalma. Ceuk pamikir sanaya ku sajurus oge eta jalma anu awakna regeng teh ngacreng kana rungkun. Hiap geprak
Gebrak. Sanaya kagetin pisan. Sabab anu bieu ditonyok teh salian titeu regrog-regrog oge tetera, make bisa malik narajang ku teungeulan leungeun anu meber ka hareup. Hiat hup hup hiat hup. Bu bu bu. Maruk sia teh jago euy. Kakala aing mah manggihan kaki tangan kumpeni sakieu hebatna. Cek Sanaya nolak canggeng. Padahal ari musuh nama kabireungeuh geus pasang kuda-kuda deui. Basa cikeneh nyodorkeun teungeulan dampal meber teh. Ulah ngajabruk teh bagus ya. Make nuding aing kaki tangan kumpeni sagala. Malah sia meureunan kitu mah. Nu matak ayeuna ku aing, sia bakal dipodaran. Cek si iket hideung anu awakna langkonyas teh. Ari geus cumarita kitu mah ngan gapruk bae eta lalaki teh. Narajang ka Sanaya bari huthet nyeun jurus. Mangke heula ngajerog sia. Cek Sanaya bari ngacungkeun leungeun. Mita musuh eureun heula. Nah sia make rek hotur aing sagala rupa. Sianya nenya jurus aing. Si iket hideung katemong nulak canggeng. Aing apal pisan kana jurus sia. Kunaon sia make ngagunakeun jurus sumedangan deuleuh? Kunaon? Cek Sanaya pipiluun nulak canggeng. Ya ku aing we sia eta mah. Da aing turunan Sakawayana. Tembal si iket hideung anger nulak canggeng. Baruk turunan Sakawayana. Cek Sanaya bari sumureuwas. Heuh, aing mah datang ti karatuan Sumedang Larang. Ieu bisi sia teu hafal nya aing turunan Santuan Sawana Buana teh. Aing cek si iket hideung dangoh bakating ku Agul kana eta ngaran. Sanaya mah teu milu Agul. Sabab rumasa teu apal saha-sahana jalma anu cikeneh dipika Agul ku si iket hideung teh. Aing anu helok mah. Ieu mangkeluk teh datangna ti Sumedang Larang. Aya kenyucut. Ayeuna bilu ka kumpeni. Cek hate Sanaya bari seuri sumunyengir. Pantesna si iket hideung teh mireungeuh yen bibir Sanaya ngarenyu siga anu ngece. Buktina acan oge Sanaya eureun seurina ngan gapruk eta jalma teh geus narajang deui bae. Atuh Sanaya teh kapaksa babalicetan mengparkeun panarajang si iket hideung anu tapis ngulinkeun jurus sumedangan. Hap, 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 hap. Nah, Alicia, mana ku gangas-gangas teuing? Abong balad kumpeni sia mah jahat jeung babari amak. Sia anu jahat mah. Nya sia balad kumpeni mah. Walon si iket hideung maliknya campa. Guh sia balad kumpeni mah. Eces gering make megat-megat aing di jajalanan. Tangtu sia teh pipiluun ngawal Ki Mas Tanu nurek diboyong ka Batavia nya. Cek Sanaya tutunyuk. Demi dicaritaan sarupa kitu ku Sanaya, si iket hideung ngadadak ngaraneg heula. Alicia, dekana haon lulumpatan ti bae wetan? Omong si iket hideung karung. Aing marek nulungan Ki Mas Tanu deuleu. Temah Sanaya tatag. Siapa juang rakyat lain? Sanaya tacan wakang ngajawab. Dahayang nyaho kamana maksudna eta pananya. Tapi sanggeus mikir sakedapan manehna geuwat nganyakeun. Balad bajuang deuleu. Kakara oge tuus sacarita kitu. Si iket hideung mah geus gapruk deui bae narajang. Sakur teungeulan bisa dipengparkeun ku takisan-takisan. Galak pisan sia mah. Bagus, bagus. Aing malain balut pajuang.
tapi barat kumpeni dulu. Cek sanaya hayang ajudi kumaha mun jawabanana sarupa kitu. Tapi sakitu jawabanana geus dibalikeun, si Iket hideung mah anger we narajang. Malah mah ayeuna narajang na teh ngadon beuki gangas bae. Gelo sugan sia mah dijawab kitu amek, dijawab kieu amek. Jadi aing teh nya kudu ngajawab kumaha tuh. Cek sanaya keuh. Kuraing rek sia balad kumani, rek balad gajuang, tuanana oge bakal diperangan sia. Barang ngadenge omongan si Iket hideung sarupa kitu, ngan cileuketeuk bae sanaya teh seuri. Ya, sia ngadon seuri ku aing rek dibodalane ha. Omong si Iket hideung, bangun anu nafsu dumeh asa diece. Aduh, siapa mani kabina-bina kaing teh ngaku kitu salah, ngaku kieu oge anger salah. Nah kudu kumaha tuh? Cek sanaya bari masih keneh seuri. Lamun siang aku barat kumeni, ku aing dibodaran. Tapi lamun siang aku barat bajuang, oge sarua ku aing bakal dibodaran. Nyaho ada tadi oge geus kata angin. Ngan anu aing teu ngardi mah, naha aing teu meunang uka aku kana dua dieu. Sababa aing teh duduluran Ki Mas Tanu. Mun sia baladna kumeni, tangtu sia teh musuh aing. Tapi mun sia oge baladna pajuang, oge sarua bakal jadi musuh aing. Sababa kumeni boh pajuang, Ki Mas Tanu mah geus ngamusuh. Bisi teh nyaho, aing teh datang ti karatuan Sumedang Larang rek mantuan Ki Mas Tanu deuleu. Omong si Iket hideung bari anger pasang kuda-kuda sabab masih keneh curiga ka sanaya. Ari geus nyaho kitu mah hate sanaya teh longsong. Ari kitu mah urang teh henteu kudu papaseaan da boga maksud anu sarua. Temal sanaya bari bek diuk sisi jalan. Tapi ari si Iket hideung mah bangun anu cangcaya keneh ka sanaya. Di Sumedang Larang, aing mah asa ta candeuna beungeut sia. Aing yakin sia lain urang ditu. Sombong teh mani beaku sorangan. Nah dikira anu hayang ngajahit nasib Ki Mas Tanu teh ukur urang Sumedang bae. Cek sanaya bari mencet irung tanda ngalece. Henteu sagumna urang Sumedang boga karep hayang nulungan Ki Mas Tanu. Da anu mepehek oge loba. Aing teh tunggal sadulur jeung manehna. Aing yakin manehna teu boga niat culika. Kawas anu kapikir ku balalea. Ceuk si Iket hideung deui. Aing lain urang Sumedang, tapi jeung sia teh boga pamanggih anu sarua. Ki Mas Tanu cantang tu boga dosa. Atuh kituna ku aing rek dijait nasibna. Omong sanaya bari hatena ngarasa reugeureug. Dumeh ayeuna aya batur anu saha teh? Wah, mangke urang. Lamun sia barat kumeni lain, barat pajuang lain. Jadi naon atuh? Nya kadudukan sia. Kadama-dama kaban ari robana, urang priangan mah ceceubeun ka Ki Mas Tanu teh. Jadi lamun sia teu pupuguh make rek ngajahit nasib Ki Mas Tanu, asa teu kahardi ku aga. Teu. Ceuk si Iket hideung neuteupna masih kebeku tak curiga. Henteu kudu bingung, teu kudu jangcaya. Nu mata kami rek nulungan teh da kami mah nyaho kana pakerpan Ki Mas Tanu. Kami kungsi deukeut jeung manehna. Kungsi deukeut nya? Nya kitu. Sabab kami mah kungsi jadi badegana. Kungsi milu digawe jeung manehna dina nyukcuruk-nyukcuruk leuweung pajajaran. Jadi sia nyaho inya yen sabaraha Ki Mas Tanu teh henteu boga niat curiga. Ceuk si Iket hideung neuteup seukeut. Sanaya ngahuleng heula sajongjongan, tapi ari geus kitu mah manehna teh unggeuk. Ceuk pangrasa mah Ki Mas Tanu teh teu biluk ka kumeni. Nya ceuk pangrasa aing ge kitu. Mun Ki Mas Tanu biluk ka kumeni teh, niatna saukur hayang jadi pangkat. Atunya naon mangpaatna make jeung mantuan perjuangan Kanjeng Haji Prawata Sari sagala rupa. Nya mending senang-senang we jeung kumeni. Pangkat geura aya di luhur, harta nyambak. Bener, bener kitu pisan. Anu kapikir ku kami oge. Yang lamun urang mikirna kitu, urang kudu boga sangkaan.
yen bisa jadi tiba heula Kimas Tanu aya di kalangan company teh maksud nama lain jang kepentingan pribadi tapi jang kepentingan rakyat Priangan. Atawa bisa jadi deh Kimas Tanu aya di lingkungan company teh ngahaja nedunan parentah pajuang sejena supaya Kimas Tanu bajuang di jero lingkungan company. Maksud ajen Kimas Tanu teh bagian dina perjuangan rakyat Priangan. Terus manehna ngahaja diselundupkeun ka lingkungan company. Kimas Tanu keur digawe di lingkungan company tapi sabenerna mah keur kapentingan rakyat Priangan kitu. Nya, kitu panas teh. Kira-kirana saha atuh jadi atasan Kimas Tanu teh? Moal mah Kanjeng Prawata Syari. Mitra kaum dangu ngadenge eta pangira. Sanaya mah curing hak. Nya, teu mustahil. Kimas Tanu dicangkal aku kumpeni. Usabab pasukan Kanjeng Haji Prawata Syari ngawak-ngawik diharapkan irung kumpeni. Anu ngamarkas di Parung Angsana. Jadi asa mustahil mun Kimas Tanu ternyahu pisan mah. Mustahil mun Kimas Tanu tebisa merangan pisan mah. Ya ukur ngemongin yen Kimas Tanu teh ngilungan pasukan bajuang. Itu sababna kumpeni langsung nyangkala Kimas Tanu teh. Cek pangira si iket hideung. Munguh matak ngabungakeun hate sanaya. Nya. Bisa jadi kitu. Aduh kitu sababna. Urang ulah Cang Jaya ka Kimas Tanu. Hayu urang tulungan ayeuna kene. Cek sanaya bari cengkat. Tapi tak-tak sanaya ditong taku si iket hideung. Dititah diuk deui. Mangke diuk heula sia. Ha. Nah masih kene Cang Jaya ka kami nya. Sanaya tu genah ngarasa dicuriga bae. Aing mah kudu adi-adi. Aing kudu adi-adi neangan balad deh. Sabab deuweuhun aya nu pura-pura rek nulungan Kimas Tanu padahal mah rek ngaroga hala. Aing can percaya bener ka sia. Kapan tadi geus disebutkeun yen kami dek kungsi deukeut jeung Kimas Tanu? Bisa jadi sia kungsi aya di lingkungan Kimas Tanu tapi can tamtu deukeut. Moal sia teh mata-mata naon pangna bisa ngajudi kitu. Siapa bang bisa sia? Sia kitu hebatna. Asa mustahil jalma anu ngabogaan ilmu luhur ukur jadi badega Kimas Tanu. Sia teh tangdu mata-mata anu dikirim ku para pajuang anu cecep ke Kimas Tanunya. Cek si iket hideung. Ngadenge eta panuding sanaya seuri. Aing mah daria adalah nyarita deh. Cek si iket hideung tu genah sabab sangaya nyeung sirikeun. Kami mah seuri sote. Ku nasib diri. Tiba heula teh ngan dituding tukang hianat we. Dengekeun. Ku para pajuang oge kami mah sarua. Dituding tukang hianat. Sabab ku pajuang geus dianggap bilu ka kumpeni. Jahat ngaran sia deh hei Jamros. Omong si iket hideung tumanya dumeh beungeut sanaya Jamrosan ku janggot ngaran kami mah sanaya. Ngadenge eta ngaran si iket hideung katingali mani reueuseun pisan ngan teu we nepi ka luncat mah. Baruk sia teh nu katelah si sanaya teh ya. Ulasan taun kalarung aing kungsi ngadenge. Sia teh cenah buron sabab ku itu ku ieu pada ngamusuhan. Bener kitu sia teh bilu ka kumeni. Omong si iket hideung masih kene kageuteun. Sanaya henteu ngajawab. Kajaba nyeung heula seuri. Teu sangka sia nu ulas-ulas taun dibabariku para pajuang teh. Aya kene di kieu nya. Ku aing mah sia teh geus dianggap tilem nerus bumi. Sabab mun hirup kudu kapangi bungkeuleuh kanana. Mun kojor kudu aya kuburanana. Nah kamana wae sia salia ieu abur-aburan teh.
Ayeuna kakara-katenyo si Iket hideung teh seuri, tapi kitu geuning seurina teh seuri ngece. Sanaya oge anger seuri keneh. Sanajan semu keom oge. Kakara ayeuna saeungeus 12 taun. Sanaya wani ngaku ngaran sabenerna ka jalma sejen. Nomatak wani kitu teh dumeh bae. Si Iket hideung mah ngaku duduluran ti Mas Tanu. Tur karasa sapamandegan jeung manehna ngeunaan pangajena ki Mas Tanu. Nasib kami deh goreng pisan. Sarua gorengna jeung ki Mas Tanu. Nyaeta kubatur disamareutkeun jalma hianat. Tapi sia mondong nyaruakeun maneh jeung Ki Mas Tanu. Ki Mas Tanu mah dituding jahat teh ceuk ukuran politik. Dumeh beda pamadegan. Tapi ari sia mah geus dituding karaman. Gawena maehan kaum bajuang. Sia teh geus maehan Ki Sanda, Sunjaya, kadus sagur bajuang sejena. Kana pora-pora sia anu kitu mah aing moal satuju ka sia, moal. Cek si Iket hideung masih keneh ngajauhan sanaya. Hate sanaya teh ngulahek deui. Tetela geuning masing boh Ki Mas Tanu. Boh manehna pada-pada dipi kangewa ku para pajuang. Tapi ari kangewa ka manehna mah leuwih handap deui ajena. Kami teh hayang ngangles. Kenapa nuding batur? Tapi ayo nama, kami teh hayang ngangles kenapa nuding batur? Tapi ayo nama, henteu ngarasa boga bukti keur asong geuneun. Maksud sia, nahirup sia oge sarua difitnah deungeun? Rek percaya moal. Mun kami nyebutkeun yen kami salila ieu teh ukur keuna fitnah deungeun. Yeuh, dengekeun. Pisan ta teh guru kami. Kacida teuing lamun kami anu geus loba kahutangan budi ku menjadi guru, kolu milampah hianat. Kami teu rumah sama Teni Ki Sanda. Kami ge teu rumah sama Teni Sunjaya. Ngan hese dianglesna. Dina perang campuh di sisieun leuweung Pajajaran. Nya harita teh keur aya di pihak kumeni bareng jeung Ki Mas Tanu. Omong sanaya bari didongengkeun yen harita kakara balik nalungtik ti leuweung Pajajaran bareng jeung rombongan Ki Mas Tanu. Ari di sisieun leuweung rombongan kami dipegat-pegat ku pasukan Ki Mas Karang. Nya timul begalan pati. Bubuhan sakumna balad kumpeni mah samakta ku pakarang modern. Balad Ki Mas Karang teh kasoran. Ki Santa jeung Sunjaya namahan pati. Namahan pati dina perang campuh. Hartina, lain ku kami sorangan. Kami teu perang patutunggalan boh jeung Ki Santa, boh jeung Sunjaya. Omong sanaya panjang lebar. Si Iket hideung anger can ngahaninan. Ulah tumanya naon pangna kami make bilu ka kumpeni. Sabab tujuan kami harita mah lain rek ulah ilu kana politik. Anggo cacara sadar rek ngagedekeun permusuhan mah. Kami biluk teh ka Ki Mas Tanu ku hayangna nalungtik riwayat karuhun Pajajaran. Nyari siaya badalina jeung karuhun Pajajaran gitu. Rumasa. Sanajan nya karuhun kami aya ramat kamalena jeung karuhun Pajajaran. Tapi karuhun kami mah jauh tina kecap pujieun. Cenah, buyut kami teh baladna Ki Jongjo. Abdi dalam pakuan Pajajaran nu geus hianat ka nagara sabab mangmukakeun lawang keur balad Banten. Anu rek ngaleureug karaton pakuan Pajajaran. Buyut kami teh kacida dipikangewana ku sasaha sababnya manehna pisan anu ngalantarankeun
karatun pakuan pajajaran burak. Omong sanaya bangun anu ngungun, tapi ngadenge sanaya humaneur kitu. Si Iket Hideung mah ngadon seuri ngaheuheuh. Ngadenge si Iket Hideung seuri, ayeuna giliran sanaya anu jamedud asa kasigeung. Heh, kunaon make jeung seurikeun? Naha dumeh buyut kami jalma hiana teh? Sanaya teu suka dilelece. Ulah terus rasa asa diece. Aing mah silisieu teh. Asa lucu ngadengena. Sia mah siga anu katibadan sial euy. Buyut sia hianat. Ayeuna giliran sia difitnah jadi jalma hianat. Si Iket Hideung seuri ngahaha manigena. Ari sanaya mah beungeutna beuki kulawu. Atuh si Iket Hideung teh geuwat nepakan taktak sanaya. Ulah marojengja jeung ngarasa hina. Dumeh boga karuhun dituding hianat. Hianat jeung teu hianat eta mah ukur dibabantes jeung dipernahkeun kumaha ceuk kapentingan anu mileuleuhna. Omong si Iket Hideung masih keneh nepakan taktak sanaya. Ngadenge caritaan si Iket Hideung gitu, sanaya ngadoneuteup seukeut sabab acan ngarti kana leokna eta caritaan. Buyut sia bisa jadi dituding hianat teh ku urang Pajajaran. Dari kurang banten mah bakal dianggap pahlawan buyut sia teh. Ceuk si Iket Hideung sanaya ngajenghok. Hah? Bakal dianggap pahlawannya? Nya. Sabab kapan buyut sia teh geus boga jasa mangmukakeun lawang saketeng pikeun Barat Bantenin. Hartina bisa na Barat Banten ngaruruk karaton pakuan Pajajaran malah nepikeun ka bisa ngaruntagin teh ku balukar jasana buyut sia. Jadi kumaha henteu rek disebut pahlawan? Saupama buyut sia sakitu gede jasana keurang Banten. Ceuk si Iket Hideung deui, tapi ngadenge eta pamadegan teh sanaya mah ukur ngahuleng teu basa teu carita. Ningali sanaya ukur ngahuleng sarupa kitu. Si Iket Hideung nyeuleukeutik seuri. Nah, make jeung sidikeun sagarupa. Kami mah nyang sidikeun teh geus sabab hate sia kadalikung ku hiji kapentingan. Nya eta kapentingan hayang boga kareueus ka Pajajaran. Coba lamun sia nempatkeun maneh aya di baladna Banten, meureun moal kitu sia teh. Mun sia teh bilu ka Banten meureun bakal agul ku buyut sia. Meureun bakal agul ku buyut sia teh. Bener teu cing pamadegan aing bieu? Mitra kaum dangu ngadenge eta carita. Pikeun sakadapan mah sanaya teh ngahuleng bari nyobaan nimang-nimang bener jeung salahna pamadegan si Iket Hideung. Tapi ku sabab sanaya mah anger ngahuleng siga anu bingung atuh si Iket Hideung teh nuluykeun deui carita anana. Eta mah geus kudratna manungsa. Manungsa teh sok milih-milih rasa, milih-milih rabi. Angot lamun geus didumasatkeun kana hiji kapentingan mah. Lamun manusia geus kitu polana, nenyo alus jeung goreng, bagus jeung jahat, atawa bener jeung salah teh sok ditingali tina kumaha kapentingan urang. Contohna bae, mun sia ku aing dikebeung, sia pasti bakal nuding aing jalma jahat. Tapi mun aing sanggeus ngagebung sia teh mere hakaneun ka jalma anu pareng ngaliwat. Angut manehna teh keur sumedeng kalabaran, aing teh pasti bakal dianggap jalma bageur. Jalma bener jeung jalma hade-hade tuh. Jalma na mah anger aing-aing keneh. Tapi pangajen di Batur mah rupa-rupa. Sabab anu ngajen aing teh
didumasarkan karena kepentingan manehna. Mun aing ngarugikeun tang teu bakal dituduh jahat. Tapi lamun aing nguntungkeun tang teu bakal dianggap bageur. Kitu jeung kitu we saterusna. Omong si Iket hideung cacaritana mani panjang lebar. Sanaya unggeuk-unggeukan. Sabab ayeuna mimiti bisa maparah leokna para sipah anu dipimaksud ku si Iket hideung. Aduh upama gitu mah buyut kami ya deh. Oh, soalna buyut si aya ajenan jeung deuna ceuk aing oge ceuk aing oge. Eta mah kumaha anu ngajena jeung ti lebah mana mireungeuhna bae. Mitra kaum dangu, pikeun kadua kalina sanaya unggeuk-unggeukan deui. Nuhun. Nuhun Gisela. Geus mere kamandang nepikeun ka kami oge pamustunganna mah bakal ngiker-ngiker ajen diri. Aya di mana sabenerna kami ayuna. Ceuk sanaya manika cida atuh hinana dumeh dipapagahan ku si Iket hideung. Ningali sanaya bunga, si Iket hideung oge milu bunga. Alus, alus bisa lamun sia bisa ngahartikeun caritaan kami bieu. Sabab mun nya kitu, sia dangnu bakal bisa ngabebaskeun pikiran tina karudet. Mun sia boga pamadegan sarupa kieu, sia teh bakal pasti sanggup ngayonan kahirupan anu kumaha bae. Moal epes mer, jeung moal salawasna ngarasa salah bae. Ngarasa diri salah teh memang alus, supaya urang bisa nahan diri. Teu boga pola sakama-kama. Tapi lamun sagala pola urang dianggap salah bae ku sorangan, eta goreng. Sabab urang moal boga keyakinan dina nyorang kahirupan. Nuhun, nuhun Gisela, nuhun. Kujalan kieu kami bakal maheutkeun diri pikeun nangtukeun hiji keyakinan. Kurupa-rupa tinimbangan kami teh geus ngarasa nyen Ki Mastanu teh lain jalma doreksa. Atuh kukituna kami bakal usaha sate kapola pikeun ngajahit kasalamatan Ki Mastanu. Ceuk sanaya tatag jeung kebek ku rasa sumanget. Si Iket hideung teh seuri bunga ningali sanaya nemongkeun sumanget rek nulungan Ki Mastanu. Hayu aduh, urang babarengan pikeun nulungan Ki Mastanu. Hay kitu mah siapa madegan jeung satujuan. Ceuk si Iket hideung ngajak ingkah tidinya. Sanaya oge geuwat cengkat bari nuturkeun si Iket hideung anu geus ngalengkah miheulaan. Caturkeun di tengah jalan, sanaya tumanya kunaon cenah tadi basa mungaran tepung teh, si Iket hideung bet langsung ngajak jogol bae. Jadi lama kami teh curiga si adang tu barat kemeni. Aneh, mun mah kami teh baratnya kumbeni meureun, kuduna mah kami teh aya di hari pabarengan milu ngawal Ki Mastanu. Siapa meureun acan nyaonya? Pasukan kumbeni anu mawa Ki Mastanu teh dikawal di tukang diharup. Hareupeun pasukan anu mawa ning nong. Cageun. Para mitra, kabujeng neng nong cekap dugi ka dieu lah. Insyaallah enjing diteraskeun deui. Nuhun kana perhatosanana. Hapunten samudaya kalepatan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.